Rarembes, rarembes gitu. Surupan A. Hah? Surupan. Oh, kesurupan. Surupan, kesurupan iya. Sama ini hayang apa jura aing teh? Jalahat banget ya. Sabar eto ga aing dicimahi mana kuat bucis. Ye surupan teh bahasa seniman jaipongan mah eta teh nyaruakeun nada ngaranna surupan. Heet si otot tengarti kana di wae pajak topeng. Apaan? Bangkrut engke. Heuh nya. Ngesiakan mantan, mantan sinden. Oh, otot bangkrut topeng maneh. Mantan sindena cahaya mekar. Emang gajina barang sih maneh? Cahaya mekar? Oh. 15 ribu ga aing dicicil. Usti. Ayo. Neng nong. Neng nong. Mun mau aing turun ya. Neng nong leng keku. Pada sana tukang asongan murun tuh. Neng nong. Keku. Baru ada teuing ah. Oi. Da. Da. Rek teu lama. Hah? Teu lama. Teu lah. Teu lah. Cenah. Kaselek. Kodok-kodok-kodok aing pengen periksa heula cenah. Oh, kan cai aya heureuy. Pirako anya lah. Almeren ti koro ning rangsak. Nya suka na bet mere cager. Nya leng cager deui aa eta mah urang ngomoal sara aing di opname deui wae aa. Ti koro rangsak. Enda. Enda, coba enda gitu. Ye. Enda. Enda mah sakeu. Kedengar aing. Asli. Tuh aing masuk diciduhan sia. Asli. Bung teh jadi kajeun teh teu nginum. Bung curiga aing mah. Ndak. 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 Ndawe. Sorak ayo Bapak Dimas. Setting sinden. Sinden cap orai. Meni pakem ya kem. Meni pakem. Hah? Menate Eueuhan sia mah kitu musiman teh hideung aing mah ngablekuk teh di pajang. Coplok-coplok. Ya ilok masalah. Tak akan alus gelis icingnya di itu di tangkal cawu. Hei, jangan kau ganggu aku boker. Bokir, bolon lain boker. Anu susana teh ya. Nyohon dah lain boker. Eh, sudah teh boker. Bokir. Karena sampai kemana teh yang tadi nyanyi? Di pajang, di pajang. Akam icingnya di situ nih tangkal cawu. Dorwe, aing disangka hilat bulu deh. Gimana hilat bulu, hilat cawu? Hilat cawu mah genit sih ya, hilat cawu. Hilat bedakan wae. Oke sih hilat cawu, ilik kayaknya ayah bodas-bodas santai gini. Bedakan wae genit, eta mah ngajak belayu wae hilat teh. Ayah, apa? Kan ini suka gulung gitu ta. Ya amun dibuka tuh suka yang hile dan ayah bedakan ini suka. Ini satu siat teh. Pohon ini di mana teh? Pajajaran. Di pajang. Jalan. Jalan. Ayo anu nyundut lagu jangan tehidang
sekala musik takbiran bolaan nggak liwat sih lebaran aja mata kaya jelma malah pun takbiran ngilu yang ngilu takbiran sih sama karena ngilu takbiran wayah kaya oh iya bu mana nama Idul Fitri kaya sarewa ya gerak tong nemen teing lah mana teh sinden teh jadi ayo pokoknya mah inget kasurupan aja itu jadi wae sebenarnya kita ada kasurupan ya tate jadi ini bu orang disembur pakai cai ayo pan baik-baik ayo bucis uyan itu jadi mermaid coba lamun orang putri lamun orang jadi putri duyung coba di tengah lapangan kita ada di kamar nakun naon cina seret kawalongan emang orang lok onyong-onyong ama wanita ega tuh kangen wemenena mah dosa kayak ngampihkeun. Ayo nang ngomongnya kita kacomberan. Tuh kangen mah kayak ngampih. Neng uina ke mana sih nanti? Terus tuh akan dijawabnya? Hah? Tuh akan dijawabnya? Kemana? Ke kuburan. Hei, cek mayana tuh sama kunti nyantaknya sudah lebolong. Tak akrabnya sayangnya, mamahnya kejahilannya sayangnya. Kedapnya, mohon kenalkan Oji Saputra. Hei! Kita galung wali pake deh. Mual ah, ribet. Kayak gitu. Anggak dulu hajat yang bager. Dia galung pake lah. Galung, galung, galung pake galung. Lain galung ya, mah. Cetakan banget mana. Kahayunan. Sopan bener iman sinden keringnya jadi urunkun aduh teuing kebuk tangan dong budong atur nuhun alhamdulillah sakieu ge urang kieu-kieu teh aing ngaduit indung urang mah nyaonya na jang teu boga beas jang mayar arisan ya ku kitu na mah nyangaranan dipenta ku kolotnya nu penting mah rezekina lancar nu penting mah indung bapak urang sehat. Ajen teh jebut anak aing mani Gusti teh bebencongan mani kuat berang peuting. Ajeuna. Hah? Tilu jauh. Tilu jauh. Aing urang mah mani disebut tilu jauh. Hejo-hejo babedakan wae cenah kitu. Kajen ah ku kitu na mah urang pamitnya mamahnya. Ampura satu acana tadi anu gaduh lagu seueurnya. Seueur. Atensi dilanjut deui aa-nya. Cek kedek akapna istirahat heula nya. Ampura ku nek potong nya. Aduh henteu ngambek henteu. Tenang, sakali nyium 15 jahitan. Buset. Eta dicium naon? Dicium aing mah bari nyium bari ngagoro potong ku aing. Boyona tuh turunan kalong. Hei, di. Hayang dahar ih. Eh, siapa nurus tunjung era kun? Hayang dahar. Ya, temu napik adit aing tos nyanyi naon emang hayang dahar. Aing mah ngahaja. Di lu panggung ya, aina yang maldaran ke dahana emang di paman asu wawe di kata itu biasanya orang dia mah ngarena masa kanana tidak kok sugan weh aing terus bere dahar tuh di amplopan deh midi oh tadi kes mere poster kan Teh Najwa emang teteh rek mere poster ah. Eh poster poster teteh. Aduh aina poster itu tebisa ngagunakeun ake oh kayaknya di bere nyaho poster.